Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Buyut hawungkara nyokot regang leutik terus dicekelan kulengin katuhuna. Buyut hawungkara musirkin kakuatan tenaga lapisan kena lengin katuhuna anu nyekelan regang leutik teh. Bari dina kayan musirkin panetepna ka lebah sirawing. Anu keur saritibra harita buyut hawungkara ngakeureun ngomong sorangan. Hayangnya ku aing ieu regang garing rek diarahkeun kana lebah kenggerongan sirawing. Mun dina keuna oge kana sasaran moal matak warna. Jika dina kayan keur saritibra kitu bisa dibongohan. Bisa dibongohan teh kitu ieu sirawing teh. Buyut hawungkara ngagerakeun leungeun katuhuna. Regang garing ngapelasar tina cekelan dampal leungeun katuhuna. Nyuluwuk murukana lebah genggerong nasirawing anu keur sarit gibra dina kayaan nangkara. Siut! Bersat! Nyuluwuk! Regang garing teh dapuguh didorong ku kakuatan tanaga lapisan. Tematak aneh mun kacepetan jeung kakuatanana teu beda ti paser anu ngarah kana sasaran. Kayaan posisi sirawing masih tacan robah. Masih tetep nangkarak bari saritibra semua anu kerek. Waktu regang garing dina jarak sajengkal deureuk kena kana sasaran, ngadadak sirawing harita dehem. Kakuatan sora dehemna sirawing ngajadikeun regang garing teh harita ye terus ngacleng ka gigir, terus ngablesat nyuruwuh kana lebah tatangkaran. Siut! Syuruk! Celeng, siut bersat, syurubuk, celeng, plus. Regang garing anu sakuluna kena kana genggerong sirawing teh, kalahkah nan celeng ambles kana tatangkalan. Buyut hawungkara kerung bari ngagerendeng ngomong sorangan. Nyata sirawing memang hebat. Saukur ku getaran suara dihemna regang garing anu kena kana genggerongna. Kalahkah terus ngaceleng. Jadi kalahkah pindah sasaran nancep ambles kana tatangkalan. Sedengkeun sirawing lama masih kena saritibra henteu lilir. Tapi eta mah keur kabeneran sigana mah. Hayangnya hosia ku aing dicajal sakali deui ngagunakeun batu sagede peureup. Diarahkeun ku aing kana cangkeng ilu kana sukang ilungna. Coba rek kumaha anjing kana nasileng rawing. Buyut hawungkara masih kene panasaran sigana mah. Harita neangan heula batu sagede peureup. Barang geus manggihan batuna. Harita buyut hawungkara bari musirkeun panenteupna ka lebah sirawing anu tacan robah posisina. Harita ngagerakeun leungeun anu nyekelan batu sagede peureup. Belawar. Siut. Belasur. Batu anu sagede peureup teh harita ngabelasur. Ngarah kana lebah cukang irungna sirawing anu keur saritibra. Tapi pikeun anu kadua kalina buyut hawungkara kageuteun deui bae baracakra ieu. Sabab dina jarak sajengkal deui batu sagede peureup anu nyeureuwuh kana cukang irung sirawing, harita sirawing dehem diwe. Siut, prasur, syuruk. Geteran suara dehemna sirawing ngajadikeun batu anu sagede peureup teh. Jadi terus balik dengan berasur nyerubuk malikan. Jadi ngarah kana cukang irungna buyut hawungkara. Malah lebih cepat tibatan waktu keur nyerubuk ka lebah sirawing. Samemeh eta batu sagede peureup anu malikan kana atawa ka buyut hawungkara kena kana sasaran.
harita rekat buita wungkara ngagerakkan dampal lengan katuhuna anu ngandung kekuatan ilmu tapak sambang getih dipake ngeprak eta batu nurek ngarah kena lebah cukang irungna. Siuk bersur syuruk sat hiuk das batu sagede perup teh paburincai jadi sebeberapa bagian. Malah ayah numuluk tebeda ti kesik badag we. Buyut Hawungkara bari merhatikeun kelebah sirawing anu masih kene tetepina posisina harita ngakeureun ngomong sorangan. Edan. Getaran surah dihemna sirawing bener-bener hebat. Batu sagede peureup anu ginakeun ku aing kalaka jadi malikan ka aing. Hebat ilmu sirawing. Dina kaayaan bari masih kene tetep sare sirawing masih kene bisa nganyahwankeun kana datangna bahaya. Tapi aing keukeuh panasaran. Hayang nyaho pina sasaran yeuh. Si Saraswati pamajikan ayeuna mah anu bakal dijadikan sasaran ku deui aing. Hayangnya mun si Saraswati nu jadikeun sasaran rek kumaha ta sirawing teh. Kabeneran aya popongkol ieu. Ieu popongkol ku aing rek diarahkeun kana tongna si Saraswati anu keur saya gigir. Bener tongongna we nu jadikeun sasaran ku aing. Buyut Hawungkara nyokot teula popongkol anu ngagoler. Geus kitu terus dicekelan ku leungeun katuhuna bari musirkeun kakuatan tanaga lapisanana kana leungeun katuhuna terus musirkeun paneuteupna ka lebah Saraswati anu harita sare nyanggigir ka lebah katuhu. Buyut Hawungkara ngagerakeun leungeun katuhuna. Popongkol anu dicekelan ku leungeun katuhu Buyut Hawungkara harita ngablesat nyuruk muruk ka lebah tongongna. Saraswati anu keur saya tibra harita jadi ancaman ku nyeruwukna popongkol anu diblesatkeun ku cekelana Buyut Hawungkara. Blesat syuruk. Jarak sajengka di popongkol rekena kana sasaran si rawinga dadak unel hudang terus bersin. Tapi dina kayaan parona tetap perum. Blesat, syeruk, syut. Si rawing dua kali bersin. Kakuatan getaran dua kali sora bersin si rawinga jadikan popongkol teh. Ngebletok potong jadi dua bagian. Teruslah geragran. Bisa laju kena kana sasaran. Syut bretok pluk pluk. Popongkol anu potong teh lagragan kana taneuh. Sirawing ngoneal hudang. Dina kayaan bari masih keneh peureum sirawing harita tos nyarita. Ulah terus kamalinaan muji pangarti ka sasama teh lur. Apa nan di antara urang teboga masalah naon-naon teh? Nari teh. Jeung nadeulin wayah atuh euy ah dilawancikeun mujeuna kudu saya ti baraka wasieu. Ngabagiakeun anu hayang nguji pangarti. Apa aya keneh poe isuk atuh lur tong ayeuna ieu. Ah, keur ngeunah ya keur ngeunah ngedeng ye teh. Buyut Hawungkara kerung. Sok sanajan kayaan ti peuting saukur kacangan ku seuneu tina durukan. Tapi Buyut Hawungkara bisa ningali kelawan jelas kayaan si rawing. Nyaritana kitu teh bari masih keneh tetep peureum kawas anu sare bari diuk. Harita Buyut Hawungkara jadi ngarti. Si rawing geus nyahueun kana tindakan anu geus dilakukeun ku manehna dina mangsa nguji pangarti si rawing. Bari musirkeun paneuteupna ka si rawing harita Buyut Hawungkara nyarita. Tapi sorana digerendengkeun ditujukeun ka si rawing. Caritaan ilaing memang bener rawing. Dewek si Buyut Hawungkara boga karep hayang uji pangarti ngajajal pangabisa ilaing rawing.
ningali kana kemampuan ilahi anu bisa ngagagalkeun tilu kali tindakan dewek. Eta ngandung harti ilahi mibanda kekuatan ilmu anu teu bisa dianggap enteng. Anu pikeun dewek mah jadi beki panasaran rawing. Hasok cengkat nangtung ilahi rawing. Si Rawing cengkat nangtung tapi masih dina kayaan tetep peureum. Sanggeusna nangtung harita si Rawing terus nyarita. Eleh. Ki Buyut teh apanan sarua dan perhatian jeung ka nya ka Incukuring nang bule. Tapi kunaon ari kalu jadi akina buat kalah ka kieu geuningan. Ampun. Maka jeng hayang uji pangati segala rupa. Maka jeng hayang ngajajal pangabisa deh. Apanen syakuluna oge kaharti pangarti lain ke dipake hiri dengki. Pangabisa lain ke nandasa kasasama. Apanen jelas ari ilmu teka nyahotea. Nyaeta pikeun nganyahwankeun ngeunaan anu kudu dikanyahwankeun ku urang. Mun geus nyaho kudu ngarti. Kudu prak dilaksanakeun. Nyata di antara urang teh boga pangaji anu sarua hartina saajeun, antara kuring jeung Ki Buyut teh pada boga rasa jeung rumasa. Tangtung kudur salaku manusia. Apanan? Apanan mata kera atuh ari kahayang disebut manusia. Ari karahka rek dilaka kasasama. Gitu. Nyaris de. Buyut tawung karangah ulang sakede. Kagetin oge sabab bari jeng nyarita teh kayan si Rawing masih tetap bari perem. Tapi dina kayan bari nying harap kalabah Buyut tawung kara. Harita Buyut tawung kara terus nyarita deh ngegerendeng seperti tadi. Buyut tabung kara bari muselkeun paneuteup na ka Si Rawing harita ngagerendeng ngomong sorangan. Kitu nanti bari leungeun katuhunannya kelan tumbak balap balapati anu diselapkeun dina cangkeng belah kencana. Si Rawing leumpang mulu ka ipat tempatan dina kahayaan bari peureum. Tapi tenepikeun ka ngatog jeung ti tajong. Tapi eta kayaan tacan bisa dijadikeun jaminan mun tahapan ajen pangarti ka kuat ilmu Si Rawing. Leuwih punyul tibatan diri aing. Lamun bener engke kabuktian. Kakuatan ilmu Si Rawing leuwih punyul. Ari jadi boga harapan manehna bakal mampu ngimbangan kakuatan elbuna si juga manggung. Si Rawing dina jarak anu dianggap cukup harita ngaranegeureun. Ngajanteng langtung dina kayan panon masih keneh peureum. Buyut tawung kara anu miheula nyarita. Si Rawing montong peureum wae atuh Rawing. Hasok beunta ulang anggap enteng ka dewek si Aing Rawing. Dewek si Buyut tawung kara sanajan tacan lila turun gunung. Tapi geus loba jago jeung jawara anu jadi korban mangsa ijin jajatan jeung dewek. Hasok beunta si Rawing. Si Rawing beunta. Sikap jeung caritanana tetap tenang si Ganu lain rek tarung we. Nyaan dekaruran dekarunya lunyangan ya Ki Buyut mah. Kala karek muji pangarti gajal manu keur geunah sare. Alah. Apanan sagoda mangarti Ki Buyut teh ngaganggu kana katenangan jeung kanikmatan batur. Eta teh sarua jeung teu boga rasa perasaan. Gajal manu sejen. Apanan eta nu hanyakakeun kuring mah Ki Buyut? Yah. Geus montong ngabahas masalah hese rupa Rawing. Leuwih hade si Rawing ayeuna mah saga kiri pikeun diuji pangarti dijajal pangabisa ku dewek. Buktikeun pikeun ka mana kehebatan jeung kakuatan ilmu si Rawing.
Buyut Hawungkara harita nyabuk tum atau nyabut tumbak balati senjata andalanana. Tumbak ponok anu tangtue lain samarangan tumbak da puguh ngandung kakuatan tuah kasakten. Bari muterkeun tumbak balapati dina luhureun sirahna harita Buyut Hawungkara nyarita. Kilaing tetela geus nyaho kana kaya dewek ningarawing. Padahal dewek kakarek panggih ayeuna jeung si lain. Urang geus tong wae kangabas masalah bisa jeung si lain. Anu jelas dewek karasa tetep penasaran hayang nguji pangarti ngajajal pangabisa ilaing rawing. Antara ilaing jeung dewek boga tujuan anu sarua. Nyata rek ka paguron tapak naga sakti. Sabab si juga menggung geus kurang ajar tas goblok deh. Geus mawa anak dewek si Kasep si jago nang bule. Ku dewek ku dibawa deui eta anak dewek. Si Rawing dina kayaan masih tetep peureum. Saliwat masih ganu keur sare. Harita terus nyarita deui. Ulah wae kanuduhan teu puguh di Buyut. Injuk kuring nang bule. Jadi bawa kumbah juga mengung. Apanan dibawa na eta orok deku jalman usai jen Kibuyut. Jadi dugaan Kibuyut salah mun boga anggapan nang bule dibawa kumbah juga mengung. Anu balik kali ngomong teh Rawing. Aing teh kolot teh teh. Tunggu bohong ka aing. Nyaho ti mana si lain si Kasep nang bule anak dewek. Lain dibawa ku si juga mengung ha? Apaan dewek anu ngalaman patalak jeung si Jugul Menggung na oge? Untung ka mana karap eta nyarita teh Rawing. Aduh, galak oge Ki Buyut teh ieu tuh jeung pupuncareng. Ya, ari teu percaya mangke we mun geus tapi ka paguron tapak naga sakti ku Ki Buyut buktikeun. Bener henteuna eta katalangan di kuring. Jadi ayeuna nama kuring rek neruskeun sare ieu tuluy kene deuh. Nyaho batur keur sare tiba keur ngeunah-ngeunah istirahat yeuh ieu mah yeuh. Kuring neruskeun sare ah. Kuring ieu mah lain waktuna kudu silih uji pangarti atuh Ki Buyut. Teu bisa kitu si Rawing. Kalah kumaha oge ilaing kudu nyumponan kana karep kayang dewek. Sababun kakuatan jeung kemampuan ilmu ilaing teu dipunyul ti dewek, wahartina datang ka puguron tapak naga sakti. Sarta dua hareupan ijin jajaten ngalawanan si Jugul Menggung. Sarajing sasaroh kojor atuh oi. Mun teu boga kakuatan ilmu leuwih hebat ti dewek mah. Terus tarung ayunan si Jugul Menggung. Wah. Alah, andon kojor ta. Si Rawing masih tetap ngajanteng nangtung bari peureum harita terus nyarita deui. Ayo, yeung wayah meuni ku keukeuh-keukeuh deui yeung Ki Buyut. Teu ngarasakeun kana kanikmat sare. Betul siap ngaganggu kana kanikmatan batur. Jadi moal bisa disukeun deui ieu teh Ki Buyut. Kekeu kudu ayeuna wae ieu teh kumaha ieu teh. Apanan kurang hade atuh maksakeun karep ka hayang sorangan teh Ki Buyut. Yah. Mun teu loba arasan siling leuwing. Di tempat nu lega siling uji pangartina deuleu. Di dieu mah bisa ngaganggu pamajikan ilaing anu keur sare tibra. Hasok, tuturkeun dewek urang di tempat anu lega sia. Hayah. Perhatikeun ku Siling Rawing. Ieu tumbak ponok dewek nu disebut tumbak balapati lain senjata biasa. Tapi tumbak anu ngandung kakuatan tuah kasakten. Jadi mangsa ku dewek digunakeun pikeun narajang lawan, ieu tumbak teh bakal ngapresa sorangan ngarah kana anggota badan lawan. Nurutkeun kana getaran kahayang hate dewek. Anggota badan mana anu kudu jadi sasaran? Kumaha geus saya diri si Rawing pikeun ngimbangan kaampuan ieu tumbak balapati Rawing.
Edah, tekuhan tu doakan para cakra. Disa dengen rojong Dodadori sebagai penyiar kaporit. Doakan ya kuringnya. Dekan gugu kahayangnya si aki-aki reyot. Edah, nyari kuring mah kari kumaha anurik ngagunakan eta tumak weh. Apa nantali ge kuring mah geus nyarita. Sakadarek nyubadanan kana karepna kahayang ti buyut. Kitu ge susuganan bisa ngabela diri gitu. Da puguh satang tungkujur teu naon teh ieu wujud teh. Salas napas anu merengan kana renghapan. Raga anu kapurba ku pangawasa esu lain titipan ti anu maheman. Wajar sata sakuluna mun kuring ngabela diri ke buyut. Lumajang si lain ayeuna kudu ngabuktikeun cara ngabela diri. Mangsa ngayunan kaampuan ieu tumak Balapati sia kurang ajar. Lumajang ayeuna urang mimitian ieu ijin jajat ente sarawing. Tanah ieu tumak Balapati. Tawung karang ngegerakin dengan katuhuna. Tumbak Balapati harita ngegerter. Satelus tangan pelesat nyurubuk muru kalabah tangtungan badana sirawing. Kayaan sirawing harita masih kena ngejanteng bangun anu hente rekningkahan datang na tumbak Balapati anu nyurubuk datang. Kajadian satelusna anu lumang sungagetin buyut tawung karang. Sabab jarak sajengka deui mata tumbak nembus kana dadana sirawing, harita sirawing ngalakukeun gerakan nyintreuk tungtung tumbak. Kumaha we anu nyintreuk ceuli budak? Bangun anu taya tanagaan tapi balukar tina sintreukan ramau leungeun sirawing, harita tumbak Balapati teh geus terus malik ka tukang. Siut presat, serubuk, sat sintreuk pradak. Siut serubuk. Tumbak Balapati jadi nyurubuk muru kalebah buyut tawung kara. Presat, serubuk, sat gep. Tumbak Balapati anu malikan kanu bogana teh harita terus ditewak ku buyut tawung kara. Bari musirkeun paneuteupna ka sirawing harita buyut tawung kara terus carita. Lumayan oge kakuatan sintrikan ramo silaing rawing. Tumbak Balapati bisa terus jadi malik ngarah kana bogana. Tapi bieu mah kakarek kaulinan barudak rawing euy. Dewek anu kieu yeuh. Kaulinan jago mah yeuh. Hiap! Tumbak Balapati diputerkeun ngubeng dina luhureun sirahna buyut tawung kara. Tumbak Balapati muter tebedati baling-baling diluhureun sirahna buyut tawung kara. Buyut tawung kara ngagerakeun dengan katuhuna anu nyekelan tumbak ka hareup bari ngagero. Tanah sia. Kaulinan jago rawing. Sabuk surubuk. Tumbak Balapati na kayaan muter kawas baling-baling harita maju nyurubuk muru kalabah tempat nasirawing.
Sedengkeun si Rawing dina sikap anu tenang sarta tiingkah ti tempatna. Harita ngangkat dengan katuhuna kaluhur. Curuk katuhu si Rawing nunjuk kalebah tumbak anu keur muter terus nyuruwuk maju. Saterusna curuk katuhu si Rawing nunjuk kalebah Buyut Tawungkara. Kajadian anu meh henteu bisa dipercaya ku Buyut Tawungkara. Sabab tumbak Balapati anu muter kawas baling-baling teh jadi balik deui ka lubugana. Muter terus nyerubuk leuwih cepat maju muru ka tempatan Buyut Tawungkara. Serubuk, siut, kajleng. Buyut Tawungkara ngagajleng ka gigir bae terus newak tumbakna. Sakep. Dalik deug. Tumbak Balapati benang ditewak kulengen katuna Buyut Tawungkara, tapi dina kayaan bayi terus ngadalik deg menurut katukang. Buyut Tawungkara mancuhkan di tangtunganana. Musirkan panetip na kasirawing bari ngomong dina jerohatena. Kekuatan telaga lapisan sirawing benar-benar hebat. Mampu ngadalikan kekuatan tumbak Balapati. Anung-anung kekuatan tua kasakten. Aing jadi begi penasaran ya. Sakabe kekuatan jeung kemampuan aing jelas kudu diketrukan menteh kieu ieu. Aing kudu ngagunakeun kekuatan jarak jauh mangsa ngadalikeun tumbak Balapati bikin narajang kanu dilawan. Rasakeun sarawi. Buyut Tawungkara sayaga diri pikeun ngagunakeun senjata andalan tumbak Balapatina. Kucara dikadalikeun dina jarak jauh. Musirkeun panetipna ka Sirawing beutus carita. Silainya tak bisa ngimbangan kana kaulinan jago Rawing euy. Suka jeung sugema kana hate dewekna oge euy. Sabab silain marupa lawan anu mampu ngimbangan kana kekuatan tuah kasakten tumbak Balapati senjata dewek. Urang teruskeun deui jeung jajate Rawing. Dikieukeun ku dewek ayeuna mah ieu. Tumbak Balapati dialungkeun ka luhur. Saterusna Buyut Tawungkara ngalakukeun gerakan di tempat. Kajadian saterusna tumbak Balapati harita dikadalikeun ti jarak jauh ku Buyut Tawungkara. Kajadian saterusna harita tumbak Balapati nyuruwuk maju saterusna muter ngurilingan tongtungan badan Sirawing. Sirawing. Siut, siut. Tumbak Balapati anu dikadalikeun ku Buyut Tawungkara terus ngurilingan tangtungan badan Sirawing. Kajadian saterusna waktu tumbak Balapati aya di tukangan badan Sirawing, harita tungtung tumbak atawa mata tumbak teh rek ngarah kana tonggongna Sirawing. Sedengkeun kayaan Sirawing masih tetap cicing di tempatna. Dina jarak kira-kira 2 cm deui, mata tumbak rek nembus kana tongna Sirawing, harita ngadadak tumbak Balapati jadi kanang eureun teu bisa laju. Sirawing ngangkat leungeun katuhuna kaluhur. Tumbak lu aya ditukangeun, badan Sirawing milu ngangkat kaluhur. Kajadian saterusna waktu Sirawing ngagerakeun leungeun katuhuna sarta curuk katuhuna nuju ka salah sahiji tangkal kae gede eta tumbak teh jadi terus ngablesat nyeruwuk maju ka lebat tangkal kae gede anu ditunjuk ku Sirawing. Sirawing siu siu celabes. Tumbak Balapati harita nancleb mebes mesa tengah bagian nemus kana eta tangkal kae gede. Buyut Tawungkara kagetin. Harita terus ngagunakeun kekuatan tenaga anu meh sapinuhna dipakekeun ngabedol narik tumbakna anu mebes kana tangkal kai gede dina kekuatan jarak jauh. Tapi upaya Buyut Tawungkara taya hasilna.
tumbakna masih kene tetep nancleb mebes pageuhna karang. Ningali kana eta kayaan Buy Tawungkara jadi ngarti. Maehna geus mau bisa ngagunakeun ditumbak Balapati senjata lanana, mang saijin jajaten jeung Sirawi. Harita Buy Tawungkara narik napas panjang. Ningali kalebah tumbak Balapati senjata lanana anu masih keneh mebes nancleb dina tangkal kai gede. Terus ngaret ka Sirawing, harita Buy Tawungkara terus ngupat dina jero hatena. Edan. Edan. Sirawing nyata mipana tapan ajen pangartinu pinunjul. Aing jadi begi penasaran. Hayang ngabuktikeun jurus ilmu silata Sirawing. Nah mampu kira-kira namanya nangimpangan kekuatan ilmu tapak sambang getih. Kekuatan tanggal lapisan mah, geus jelas Sirawing memang lebih punjul. Tapi dina jurus jeung kecepatan gerak bisa wae dari aing anu lebih punjul. Sabab cita tadi geus Sirawing tacan kungsi ingkah di tempatna sarta ngalakukeun tata gerak ilmu silatna. Buyu Tawungkara harita terus ngabangun pasangan. Saya gadiri pikeun neruskeun ijen jajatena bae terus nyarita ditujukeun ka Sirawing. Nyata lumayan oge kemampuan si Laing Sirawing oi. Tumbak Balapati senjata andalan dewek nepikeun ka jadi mebes ka tangkal kai. Tapi ieu ijen jajatin tacan anggeus Rawing euy. Sabab dewek tacan ngagunakeun jurus-jurus ampuh ilmu silat dewek. Nu disebut tapak sambang getih Rawing. Dewek geus ngabangun pasangan saga diri Rawing. Hasok si Laing oge geura ngabangun pasangan Rawing. Lain kalakang ngajanteu ngawas kitu Rawing. Ya, ari ngeunaan ngawangun pasangan mah sok we ki buyut anu pasang. Apadana ieu kuring mah minang kawas kieu, pasangan lagi kuring mah ah. Nyaan sewe. Pasangan kuring mah ngajanteng. Bari ngaraga meneng gitu ya. Mun bisa mah hayang ngagalindeng dina lagu Pinang Bandeng. Lagu Pinang Bandeng. Dina lagu Kata Limeng, aduh. Aya karumpakeun acan ka impreng da geur mikiran ti buyut anu keur baluweng. Si Laing mah tong nganggap enceng ka dewek Rawing, abodor naon si Laing teh? Teu lucu sok blog ah. Jeung abodor sarupa pada geulos si Laing teh. Was bebenyit wae. Wah ceritana tarung bari teu ngawangun pasangan. Tukah cie, eta mah sarwanjung teu ngajanan ka dewek si Rawing. Dina mangsana ieu ijin jajaten si Laing kudu ngarti. Dewek bakal ngagunakeun kekuatan ilmu tapak sambang getih. Geus loba jago jeung jawara anu jadi korban teu mampu ngimbangan kana kahebatan jeung kekuatan ilmu tapak sambang getih. Eh, rupa-rupa pisan imah teh. Apana eta mah kari kumaha ki buyut we? Anu jelas ngagunakeun ilmu tapak sambang getih teh kudu dibarengan ku budi jeung pamilih. Ulah dipake keur ngabintih tapi ku dipake keur silih pika asih. Da aya di alam lahir teh keur saling numurah asih. Anu estu mika asih ka umatna teh pilih kasih. Saurang ge taya anu kasilih. Jadi kibuyut oge ulah hayang ngabintih mun embung dibintih. Kemudian kitu kibuyut. Beungeus mun tong lebakeun nyarita Sirawing Rawing. Urang mimitian ieu ijin jajakan ngagunakeun ilmu silat. Tanah sia tapak sabang getih. Curewat cilung. Buyut Tawungkara harita miheulan majuna raja ngagunakeun ilmu silat tapak sambang getih. Ningali datangna panalajang lawan harita Sirawing tetep teu ingkah di tempatna.
Waktu panarajang leungeun katuki buyut, habungkara mangrupa dampal leungeun katuhuna anu meber muka rek ngarah kana dadana Sirawing. Harita ku Sirawing dipapa ku dampal leungeun katuhuna. Dua dampal leungeun haita bantrok. Sabok hiuk buksan plak tas. Jadi deug. Buyut habungkara ngadalik deug ka dorong bunur ka tukang. Sedengkeun Sirawing masih kena tetep ngajanteng teingkah di tempatna. Buyut habungkara mancuh kentang tunganana. Musirkeun panetepna ka Sirawing bari ngomong dina jero hatena. Edan. Sirawing dampal leungeun katuhna. Wani diadu jeung dampal leungeun aing anu ngandung kakuatan ilmu tapak sabagetih. Nyata ajen pangarti nu kacangking ku Sirawing teu bisa dianggap enteng. Kalah ka aing anu ngadalik deug, mangsa panarajang aing dipapak jeung dibendung ku Sirawing. Panasaran kudu dipindot deui mah ieu. Buyut habungkara ngawangun di pasangan, saéga didiri pikeun musirkeun atawa neruskeun tarungna. Urang teruskeun ijin jajatena Lawing, tada saurang aja. Buyut habungkara maju dina rajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna leuwih dironjatkeun. Angin semran panarajangna nebak kuat kana badan lawan atuh sapasang leungeun Ki Buyut habungkara harita waktosna seueuh.